parah nih. Nah, kemana siapa nih? Aing jajaran daerah buku bang resep aing. Montong jajaran teuing kayak karunya nih bisi saruakeun sia mah jajaran we atuh. Sakitu beteng keur kosong teh seueuh. Hari abang tuh si mana? Aing tes museup ngebuburit tapi teu meunang. Abang yang naon atuh ngusap kacak-kacak tuur. Hayang mau tinggal minta ke urang bang. Abang ulah ngusap teuing di sideung. Sih, kumaha aing we bebas masalah museup mah kenah manusia nyaram naon urusan aja sia. Dia atuh aing beberadagan bae bang. Aing ge kumaha aing urusan aing ge mah ulah ting ikut campur. Sia leutik-leutik nih balan wae. Teu baras diomongan. Abang kalau omongan ku aing salah. Tiba bawa si murid ku aing saram kalau kembali-balikeun sebenarnya. Anjing mau balik datang sih mah. Mau balik datang si semplak mah aduh aing merempak. Daripada ngobrol nyukit tuh aing mending ngobrol jeung CCTV. Heeh. Puguh teh diwalar lagi. Yuk. Kenal yuk. Tager. Aduh. Alhamdulillah. Yuk. Biasa yuk. Mang Obleng sia teh tidak kudu apal anu sok dina aya dina HP sia teh tah. Di Bandung silaturahmi ka urang ka dieu. Sok kenalan lah. Zeus. Oh, mana teh? Yuk. Yuk. Gini RT mah ngurah keneh RT teh. Yuk. Di urang mah RT teh geus aki-aki. Domba lagi uket-uketan. Dengkluk apa tuh? Kadangan aing gitu mah. Hebat anjing. Ngorak tapi kolot. Di mana bawa enggak? Itu sahawa da yuk pontong kieu yang ditonyok bawa. Lain ieu teh. Ada budak sok ajak ngobrol. Oh budak. Ciku nyambungna. Kumaha sehat? Kira hati lembut. Kuat enggak tadi teh nyebutna RT. Yo, punten abi saya pejabat. Abi rakyat, abi mah Lain urang ngobrol ke RT, urang teh ngaranna Zeus. Nya mah deui bentuk budak. ya ku syukuri pejabat mana oge RT RW oge. Ya budak. Iya memang Obleng kayak sok aya dina HP guys ya. Iya kunjung. Aing teh budak. Dan No. ya burik lah, ayeuna pokona wan si kieu mah burik sok ngareunah sia laut teh. Meunah. Kalabang. Naon sia burik? Aing gaje mau laukna kumaha? Aing mah campurna. Ih, sia mana tuluin bawa korangan jiga tuh. Katuan lah kana dieu. Sia nya dilaksan keur mah burit. Bawa burik. Kayak dila pisan atuh nya. Burit manten Iya, aya. Bang. Koran lagi eueuh, cai ge eueuh teu boga aing mah. Nah, atuh cek aing mau ember atawa naon? Hatuh geus kadungan deui tungguan. Ih, sia ngalilakeun si kehet gawat burit. Heeh. Bang. Eueuh emang ge pinuku ngagiruhan. Aduh, sia mun mah kunaon we atuh ku karesek mah ku karung kehet. Heuh atuh duh aing nya. Duh, aing sia burit atuh burit manten kehet. Bang. Jeng eueuh kabeh. Aya oge pake bungkus nangka ku nu aing. Aduh, sia. Atuh beleguk pisan mun menta-menta sia teh ka sawe atuh karung. Kan eueuh, da kumaha deui aing itu. Ih, kapan lagi aing teh bawa Bang bawa deui. Geus kayak da ulah teh ngan karung ieu pang tiir we kayak uang tiir kunaon atuh meunang mah. Kira ayo pana kumaha, apal aing teh nyokot tuh. Kan tadi na keresek nanti bawa. Hantu. Aduh, sia. Katungguan ieu ketemu pana. Sia ari bet jeung sia musuh. Tuan. Kalau hujan manten aing si burik kehet. Aing lulus. Bang, kapan lagi eueuh kana kali bawa kucing saya. Tuh, sia. Nah, tuh kehet tundana di mana? Nyao, aing meni momolong meni capek sa aing teh benang-benang acan. Ucing mana kehet? Warna hidung. Aing sia nya. Kumaha tuh aing nih sia? Geus ulah tulus. Da kumaha terus Bang? Aing capek-capek bolak-balik. Da sia mah teu balik tuh da. Kita mau karung eueuh, keresek eueuh, ember eueuh. Opan ade ka ucingkeun. Sia. Da jadi nyalakeun ka aing atuh Bang. Urang abang dah. Saya ngebantu teh pana. Jeh, nah sia jadi nyalakeun ka aing kehet. Kos aing naik gunung lah, aing mau musuh-musuh jeung abang. Ribet musuh jeung abang mah basan pentaan lah. Kos aing mah pundung mah jeung abang deui. Burik, nah sia jadi nyalakeun ka aing nyuk. Burik. Pak, aing jajan tadi kok. Eser naon? Jajanan. Kan bapak Adis lagi saalit. Kamana teh? Eser naon atuh nanya teh? Jajanan naon? Ih, aing ya. Pingin apa, Neng? Ini 10. Iya 10, masa babak buduk? Jangan 10, Neng, satu aja. Enggak. Pokoknya cuma 10. 10.
Aduh, ayo tinggal lu gini bisa pula tuh. Bawain tuh neng itu sore. Ayo kelek. Udah. Udah aja neng. Nah tuh, udah balik kue bapak nih capek ya kesanan. Tungguin, masih kurang. Aduh, ayo malah kurang wayat buat. Cepet. Bentar, sebentar lagi. Cepet. Ini bapak pegang. Aduh, lagi lupa tering. Neng, jangan banyak atuh. Biarin bapak, biar kenyang. Oh gitu. Ayo elek udah mah guys. Aduh, ayo.